hadirin ahli pangaosan, anu mudah-mudahan sadayana ngalangkungan rahmatna Allah Subhanahu wa taala, janten ahli surgana Allah Subhanahu wa taala. Puji kami syukur tekendat-kendat urang sadaya panjatin kehadirat Allah Azza wa Jalla kalayan pujian anu sebanding sareng kamaha agungan Allah, pujian anu sebanding sareng kamaha kakawasaanana Allah, pujian anu sebanding sareng kamaha luhuranana Allah, pujian anu sebanding sareng kamaha gagah perkasaanana Allah. Anu salian ti Allah eta makhluk, damelan Allah, ciptaan Allah. Anu sapinuhna makhluk gumantung ka Allah. Usik malikna, renghap ranjukna, sadayana gumantung ka Allah. Nasibna gumantung ka Allah. Sanes kanten perkarana gumantung ka Allah. Salit oge nunamina makhluk moal tiasa lepas tina ketergantungan ka Allah. Allah Subhanahu wa taala anu ngendalikeun, anu ngatur ieu alam dunya. Sehingga sanes kanten peristiwa anu terjadi sadayana dalam pengendalian Allah, dalam pengaturan Allah. Jadi henteu terjadi ku sendirina. Sok sanaos urang mineng sadar, mineng teu sadar. Raraosan ku sorangan. Sehingga upami urang menyadari yang sanes kanten dikendalikeun, diatur ku Allah. Daya istilah faktor kebetulan, daya istilah faktor kebenaran. Aya mah kebenaran we, daya istilah kebenaran, daya istilah kebetulan. Nu aya ketentuan. Jadi teu aya hiji perkara nu terjadi, teu aya peristiwa nu terjadi melainkan sanes kanten age dina katentuan Allah. Tas janten hiji putusan bade kumaha bentukna eta kajadian, bade kumaha eta bentukna peristiwa. Sadayana ditangkaskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Moal kaluar tina katangkasan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah. Upami nitenan ngabandungan situasi kondisi kiwari secara umum, urang sadaya bahkan sanes ayeuna-ayeuna saleresna. Satu acan lagi tos karaos kurang sadayana. Yen nunamina musibah, nunamina bencana, dugi kaki wari masih teras. Langkung-langkung upami urang ngadangu dina media anu sakarana internasional, misalnya di Cina anu ayeuna teu acan kapenak penawarna virus, namun virus corona ya. Korbanna ge subhanallah, Cina negara adikuasa, Amerika oge ngakui lah kana kakuatan Cina. Bahkan sepanjang sejarah ngaran-ngaran Cina itu ngarupikeun kakaisaran anu susah ditundukkeunan, anu susah diatupkeunan. Di dunia kan aya tilu kakaisaran anu terkenal, Kaisar Romawi, Kaisar Persia, sareng Kaisar Cina. Anu paling susah dihancurkeun, paling susah ditundukkeun Kaisar Cina. Benten sareng Kaisar Romawi, sareng Kaisaran Persia. Ancur-ancurna kakaisaran Cina sanes perang konfesional. Sanes ku peperangan-peperangan senjata sanes. Tapi ngalangkungan strategi naon anu disebut perang candu. Jadi diekspor ka Cina candu. Mun ayeuna mah meureun narkoba lah dengan segala jenisnya. Nah sehingga eta candu janten kegemaran, janten hiji hal anu dikonsumsi lah. Para tentara-tentara
wah mahabu eta kena sanduk. Nah dina nalika tos nyadu gitu, maka di stop kena sanduk. Akhirnya sakau ngegarapak gitu. Tadi nak yang itu nembek di perangan maka hancur. Cepotos gitu. Iya ge Cina tunduk nate. Ku aya na sapertos virus corona. Tapi pami ningali secara irodah ilahiyah, secara kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kajentenan hukumiba ka Cina teh ieu akibatna kakupuran anu dilakukeun. Sehingga orangnya kada jantan itibar tah lama orang kupur karena nikmat Allah baru karena bakal itu itibar anu tiasa dicanak orang kesepertos kitu.